5, 4, 3, 2, 1. Bikin heboh musik. Wah, tengah malam mabok. Protokol naik kena panggung MC now kakinya di atas jongkol jelema edan kabeh tambah ancol wah ngebor pesta hura-hura ceknyana syukuran tahun baru padahal mah kuburan maksiat merajalela. Allah nurunkan teguran isuk-isuk cai digiringkan ku Allah ke Jakarta banjir ahoh moloho. Ini kiriman dari Bogor, si goblok nyalakan Bogor. Coba lamun orang Bogor ngajar awab kabeh sorry aing teu masa ngirim cai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar DKM Masjid Al-Arif, keluarga besar masyarakat Kampung Jati, Kampung Lembur kan ya, mulai diprotes salah satu garalak kurang dia kermain kakara ke dia ulah bari molototan aja tuh. Izin Allah hakikatnya sababiyah ada pengorbanan kita, baik yang korban dengan harta, tenaga, pikiran, sehingga acara ini bisa terlaksana. Mudah-mudahan pengorbanan kita dijadikan tabungan amal soleh. Rizki, ekonomi, usaha orang Lembur Jati, khusus jamaah yang hadir, mudah-mudahan semakin diberkahkan.
buat bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nampak di haflah mubarakah yang tidak bisa saya sebutkan namanya, alladzi lam yudkar ismuhum li tasyrifan wa ta'dhiman bi ilmihim, dikarenakan memuliakan dan mengagungkan ilmu-ilmu beliau. Kita doakan para ulama, para kiai, para asatid dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rezekinya, tambah-tambah istrinya. Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu belum kayak nyandung nasi yang ribu. Biar doa yang terakhir jangan dulu. Yang penting para ulama, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rezekinya, amin. Dikasih turunan yang soleh dan soleha, yang mampu melanjutkan perjuangannya, amin ya Allah ya Rabbal. Wabillahi umaro bersanding, bukan bertanding, bersanding. Ini yang kita harapkan. Bukan ulama dan umar marok saling bertanding. Kalau bertanding rakyat mau dibawa kemana? Betul? Betul gak? Yang bingung yang awam-awam, milih kan itu ayah ulama aing, milih kan iya ulama aing ayah di dia. Lu bingung, lu awam. Geus anu awam cici mengos, tuturkeun hate masing-masing baik, benar? Yang penting silaturahmi kita jaga. Silakan Anda beda, tapi bendera kita satu, secara nasional merah putih kita jaga. Secara agama kita, ukhuwah Islamiyah harus tetap kita jaga. Betul? Ulah benar? Udah sampurna orang mau jual ti rokok kebagian ada. Ulah gara-gara beda bendera ustad jeung ustad sililedek, ulama jeung ulama teu akur. Kanu bingung nu awam ya jamaah. Cek jamaah aing kudu ngaji ka mana? Ngaji ka ditu kiai nu iya ngabegegan. Ngaji ka dieu kiai nu itu molotot. Cek jamaah aing eureun isukan mengaji. Rasakeun saku kiai teh. Oh jamaah. Di majelis mamatahan karpet bae sia. Alhamdulillah komandan kita hadir. Siap dah. Maka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya lu ke bagian dukbu ke belah dia tak lepas kosong tuh kursinya akhir jangan dia nangtung ke pegel-pegel sih itu kursi itu menang mager ya kita diukan itu kursi itu mau bisa bawa seret ke dia kosong tak tumpuk ke dia ame dia usian pada panitia tapi aku ayo ngatur gitu amit dia panitia hidung atuh siap tidak ku aing nu ngatur aing mah mah tolol kursi nu kararosong kahareupeun cenah didiukan di dieu aing karunya ieu nini nararangtung gitu balik teh gempor ripus ya neng jadi milu ngatur atuh ieu teh teuing pohon tapi ka mana tadi tah eta kitu. Yang penting kita umat Islam bersatu, amin ya Allah ya Rabbal. Jangan mudah terkotak-kotak kita umat Islam, jangan mudah terpecah belah umat Islam, betul? Betul? Pilihan hati masing-masing. Biasanya dagang mapan kita mempromosikan pasti yang halus-halus. Dagangan orang nu halus mah, nu iya nu halus mah, nu halus mah, guys, istikharah bae guys. Kira-kira ngaliurkeun mah bener gak? Kadang-kadang nu dipake memehna politik nu dipake, nempok kanu laleutik. Terus naik di luhur jadi politik, nipu kanu laleutik. Mending kena politik, ngompol di nu leutik. Gak cicing, budak cicing tanya ya. Ya urusan kolot ya. Tah gitu, kan dipakai jadi temu badir ya tah. Sok diuk kan, mumun, odah ya tati diuk sia di dinya tah. Pusing aing nepon ini nangtung karunya itu. Tuh jadi perebut eta kena hulu batur ngadagor eta kursi biasa ya tuh bade tuh kan
karunya aing mah ngabelaan. Sekali di para pemimpin orang sing saroleh, amin. Kita senang, kita bahagia apabila ulama dan umaro bersanding bukan bertanding. Betul? Betul gak? Betul gak? Saling bersanding bukan bertanding, bersanding. Sabab kuatan negara aya komponen menguatkan negara adalah umaro yang adil, ulama yang mengamalkan ilmunya. Betul? Saling bersanding. Insya Allah kalau pemimpin aparat pejabat senang silaturahmi dengan ulama, dengan jemaah, dengan pengajian, kita doakan itu para pemimpin pejabat berkah. Amin. Selalu silaturahmi dengan masyarakat, dengan jemaah pengajian berkah. Tapi lamun ulama geus ngadeukeutan pemimpin fitnah. Cicing sia tong betul-betul aing kagok cicing. Jadi lamun pejabat ngadeukeutan ustad berkah, tapi lamun ustad geus ngadeukeutan we pejabat fitnah. Unggal poe ta ustad jeung jaro bae ka mana-mana. Jadi fitnah. Ustad boga motor anyar, di fitnah pasti menang meuli jaro eta. Pugu ustad maksakeun eta 4 tahunan. Ngiridit. Kadenge tina belokna eta motor, rem nam dengan jerit meuni kredit cenah beda. Cicing ieu wajah-wajah kredit tunggul ya. Mudah-mudahan barokah hutang sing lalunas. Tuh, amin lagi semangat anu gede hutang mah. Termasuk Pak Kapolsek rek amin bieu teh eta. Berarti boga kreditan eta Pak Kapolsek. Mudah-mudahan sing lunas. Mudah-mudahan sing diberkahkeun rezeki. Amin. Sahabatnya, para tabi'in atau tabi'in, para ulama-ulama sholihin juga para pengikutnya. Khusus kita hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada tema, maaf, baligo yang penting tanggung. Tapi satu masalah, satu kajian yang harus dibahas. Makanya tolong mubalik hargai jerih payah panitia yang sudah nyetak baligo. 1 tahun ia nyetak baligo. Piraku ku kiai itu dibaca-baca acan. Tolong hargai panitia, betul? Aing geus dibaca mek dibahas heug henteu teu nanaon, kumaha aing bae. Kunaon nilap ieu deui? Hese aing macana. Ongkoh nyeun teh mah tapi ditilepkeun ulah dibaca. Kumaha ieu teh? Buka heula Kak sakedeung. Nah, kitu pan aing jelas macana ieu. Di daya kalimat tabligh akbar dihanap memperingati Maulid 1440 Hijriah. Maulid Nabi Muhammad SAW, keluarga besar Masjid Al-Arif, Kampung Lembur Jati, Desa Mekar Baru, Kecamatan Petir. Temana dihanap, mari kita kehalangan naik. Mari kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah SAW dalam sikap dan perilaku sehari-hari. Iya masalahnya. Arti memperingati ada 3 arti memperingati. Yang pertama, arti memperingati ada yang diingat-ingat. 2, makna memperingati ada yang diingetin. 3, makna memperingati ada yang masih punya ingatan. Iya beda-beda artinya. Jadi memperingati artinya ayat 3, 1 aya nu diinget-inget, 2 aya nu diingetan, 3 aya nu boga ingatan. Lumayan ngabahas ieu we heula aing 2 jaman lumayan nih. Hiji, makna memperingati aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya tambah kekuatan iman dan cinta kita kepada Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita mampu nyontoh akhlak ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita mampu menteladani akhlak mulia kehidupan Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita diingat-ingat sama Nabi nanti di yaumil mahsyar. Amin. Pengen gak diingat-ingat sama Nabi? Pengen gak dipanggil sama Nabi di yaumil mahsyar? Hayang teu digerok ku Nabi. Ummati, ummati yadkhulunal jannah. Umat kaulah masuk surga. Hayang tadi panggil. Sing rajin ti ayeuna ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad.
Hiji makna memperingati. Apal tuh? Balikan deh aing ngomong capek. Udah tidak ada siaran ulangan. Yang kedua makna memperingati, ada yang diingetin. Siapa yang diingetin? Kita yang hadir. Makna memperingati nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan. Bener? Tahun kamari aya muludan di aya. Kiai ngabahas naon? Jawab. Poho geus satahun. Makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari. Pinter. Lumayan boga dalil. Bisi aya jelema anti muludan ngaharam-haramkeun keneh kana muludan, nanya di jalan, "Ka, are kamarana?" "Muludan." "Beuki keneh muludan?" "Beuki." "Naon dalilna?" "Pohoan." Eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Ya iyalah. Jeung nu karar itu mah tong loba ngadu dalil ka bau-bau sungut, bener teu? Silakan Anda gak senang dengan muludan tapi tolong mampu saling menghargai, betul gak? Betul gak? Geus waktuna Islam ngahiji, bener? Reka mana Kak? Muludan. Aceng moal Kak. Kula keur kuliah teu diajarkeun muludan. Teu naon. Aceng reka mana? Kula marek tadarus we Kak di imah maca Quran. Bagus Ceng. Aceng tadarus maca Quran sing berkah ieu kampung gara-gara anu maca Quran. Aduh Kak nuhun didoakeun. Kakak nu rek muludan didoakeun Kak sing menang ilmu nu manfaat. Amin Ceng. Doa pi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam lamun gitu. Bener teh? Iya macan boga dalil karak ngaji sapoe geus ngaharam-haramkeun. Muludan haram. Dolalah. Eueuh teu dituna. Aya di lemur aing nu kitu eta. Engker lempang jeung barudak rek muludan. Ka mana Pak Haji? Muludan. Eueuh teu dituna Pak Haji, sampelkeun ku aing ka jelema. Ngomong naon sia bieu? Nya muludan eueuh teu dituna, ai sia ira hati ditu. Wah ulang dikitukeun teh jelema. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi? Nya muludan eueuh teu dituna Kang Haji. Ayeuna aing nanya, sia ira hati ditu. Mawa naon sia ti ditu? Panggih jeung sasa di ditu, ira sia reka ditu deui. Mungkin lieur eta jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu ya ulah kitu. Tah kitu. Aing teresep kana kitu. Pokoknya urang dia ulah gitu. Nah naon dengan eueuh teu dituna atuh sia irah ka ditu. Sia ka ditu ge henteu. Silakan Anda gak seneng beda pendapat, tolong mampu menghargai supaya Islam tetap dalam koridor ukhuwah Islamiyah. Kalau Islam dikotak-katik terus, di otak-otak terus, di kotak-kotak terus, dipecah-pecah terus, kapan kita mau jadi satu kekuatan? Betul? Memang terbesar Islam di dunia adalah di Indonesia, jumlah terbanyak. Tapi Yahudi kafir dunia tidak akan merasa takut dengan umat Islam di Indonesia yang jumlahnya banyak kalau Islam yang banyak mampu dipecah belahkan. Karena yang mereka khawatirkan, Yahudi Amerika mengkhawatirkan apabila Islam di Indonesia sudah bersatu. Kalau Islam Indonesia bersatu, saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Berkah insyaallah. Lamun umat Islam geus ngahij. Pan gitu diutak-atik Yahudi berperan jangan hancurkan Islam di Indonesia. Mereka ngajak perang secara fisik gak berani dengan orang Indonesia karena mereka tahu sejarah Indonesia 350 tahun diacak-acak sama Belanda, 3 tahun setengah sama Jepang, belum Portugis, Inggris datang, semuanya mampu diusir. Betul? Mereka mikir pakai cara halus. Umat Islam di Indonesia nggak perlu ditembak, dibom, nggak perlu, kita hancurkan secara halus. Bagaimana? Sebarkan virus di Indonesia. Apa virusnya? Tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Beda partai, ribut kiai jeung kiai. Najis deh. Partai itu kan bahasa Yunani. Fart bagian, tai waduk, bagian waduk.
geus nepi maka luhur lain ngabelaan rakyat ngabelaan pitayeun geus teu inget ka rakyat nu diinget-inget ta organisasina partaina sorangan bener urang mah dijieunkeun tumbal mehna nyongcol di luhur urang nu ributna jeung tatangga adi lanceuk teh akur syarekna naonan aya mah apa ngabutuh ngadadak lain menta kanu jauh kanu deket menta bantuan bener makanya memeh jeung nu jauh jeung nu deket teh lah akur cicing tong betul-betul sia pusing soalnya ya Islam jadi korban ayeuna teh tensi politik ayeuna beda jeung baheula Islam dijadikan modal ulama dijadikan bemper ayeuna ngomong baheula kos nu heueuh teu butuh ku suara umat Islam tapi ayeuna ulama dijadikan bemper leungit wibawa biasa nyebut ajengan pangersa kiai syaikhu nama disebut ngaran eta kiai geus leungit wibawa turun ya Allah ya Rabb korban guru aing eta teh nyeri hate lamun aya ka guru nyebut ngaran langsung urang hati-hati ka guru adab-adaban dijaga budak leutik ngomong ngaran bae langsung naon sia eta guru aing ya Allah atuh Kang Haji milih ka mana nomor 5 aing mah aya kitu nya eta eueuh kecuali aing nu nyalonkeun ge nyalonkeun aing presiden ge khusus orang lemur jati ka Mekah 1 juta mun aing presiden lah murah polsek dan ramil camat 100.000 ke Mekah aing presidenna ka dan ramil cek dan ramil kok murah Kiai murah kumacarana tungguan di Merak wae renang aing ka ditu geus maaf dan maaf subhanallah apa nangis ngariung mah geus jadi dulur ieu alhamdulillah ada musuh moal ka dieu berarti dulur ieu alhamdulillah Pak Kapolsek Pak Danramil Pak Camat aku ku sarerea ieu bapak urang sarerea ieu urang anakna wajar bapana ngalongok ka dieu ka anakna bener teh tak kemunai kahayang ka bapak jujur terang-terangan sok geura minta geura araraya keneh ieu oh sarek minta naon buru beung aya subhanallah doakan sing paranjang umur amin ya Allah ya Rabbal Islam jangan terjebak karena itu virus orang-orang Yahudi dunia ingin menghancurkan Islam secara halus dengan cara tafarruq bainal ummah memecah belahkan umat Islam memecah belahkan umat Islam orang kambo orang lemur jati ulah kejebaknya tetap jaga silaturahmi amin jaga desa kita, kecamatan kita menjadi contoh bagi kecamatan yang lainnya dalam menjaga silaturahmi yang kuat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal kenu pararanas nama di luhur masa bodoh si arek rieu tergering hegae yang penting orang nu dihanap damai-damai saja amin jaga NKRI harga mati tidak ada tawar menawar jangan diacak-acak betul karena merdekanya Indonesia bukan gratis dari Belanda bukan gratis pemberian Jepang bukan tapi merdekanya Indonesia hasil jerih payah tebusan nyawa tetesan darah para ulama para santri zaman-zaman dulu betul lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal merdeka maaf secara logika ketepel ngelawan granat gak bakalan mungkin kita menang bambu runcing ngelawan granat gak bakalan menang betul kenapa si pemegang ketepel, si pemegang bambu runcing, golok, pedang itu selalu membawa kalimat Allahu Akbar hidup atau mati itu saja Allahu Akbar merdeka atau mati itu saja nggak takut mereka para ulama, para kiai, para santri ninggalkan kobong, ninggalkan madrasah majelis, marawa bandring ketepel yang harapan pesawat-pesawat Belanda ditembakkan pesawat Belanda derag-rag tekena rag-rag naku santri diketepel bismillahi Allahu Akbar ajur kapal Belanda pilotnya molor
Tapi bagus eta santri bisa milihan kapal anu pilotnya molor, berarti gagah eta santri piling nakeun eta pilotnya molor, kaget ngadegen batu ngebeletak nyung sebelangsung lebok sah. Aya Allahu Akbar. Makanya diabadikan di pembahasan undang-undang dasar dengan berkat rahmat Allah. Lamun taya rahmat Allah mau bisa merdeka, datang rahmat Allah sabab jelema nu saroleh saha para ulama, para santri, para kiai baheula nu rela ngorbankeun nyawa demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Atuh geus merdeka ulah diacak-acak, hayu jaga insya Allah. Hadirin atur-atur rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Udah kembali lagi, silakan Anda beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Resep meludan syukur teresep cicing heula. Lamun can ngarti kana ilmuna bener, lamun teu nyaho kana sejarahna bener teu. Dua, makna memperingati. Yang ketiga, ada yang masih punya ingatan. Jadi makna memperingati tiga, hiji aya nu diinget-inget, dua aya nu diingetan, tilu aya nu boga ingetan. Saha nu boga ingetan? Para panitia nu ngayakeun ieu acara, tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf kalau nggak ada jasa perjuangan Nabi, Islam nggak bakalan nyampe ke kampung kita. Betul nggak? Semuanya Islam nyampe ke seluruh dunia gara-gara ada jasa beliau Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu iman, kita tahu Islam, kita tahu ruku, tahu sujud, tahu Quran, tahu istighfar, semuanya berkaitan dengan Islam. Itu semuanya adalah jasa perjuangan Nabi Muhammad. Atuh ulah pinter ngadaharan jasa batur wae, sekali-kali sing bisa nyeun jasa ka batur. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyeun jasa ka batur ulah pinter ngadaharan jasa batur. Makanya panitia masih kena boga ingetan, inget karena jasa Nabi hayang nyeun jasa. Mana jasana? Tenaga dikorbankan, duit dikorbankan, harta dikorbankan, temikirkan kacape, temikirkan harta dikorbankan. No penting hayang ngagungkan maulid Nabi, hayang jadi bukti di poe kiamah. Aya amal soleh sampereun di payunan Allah, sampereun di payunan Rasulullah, insyaallah bakal ditukerkeun sareng syafaatul uzmana Nabi Muhammad. Terugi orang ngaluarkeun harta demi cinta orang ka Nabi, bener? Hayang boga bukti di payunan Nabi engke leres teu? Jeung moal mantak sangsara urang loba sodako sabab Nabi geus ngabejaan mana qasabalun min sadaqatin bal yazdad. 3 kali Rasul mengulang, harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru akan ditambah oleh Allah. Makanya sing leuwih berkah rizkina urang dia, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Yuk kita kenali lagi Nabi Muhammad, kita ingat-ingat lagi Nabi Muhammad, orang yang kita peringati kelahirannya malam ini. Siapa sih Nabi Muhammad? Supaya tambah kuat iman jeung cinta urang ka Nabi. Ulah kabawa ku sakaba-kaba, ulah nepi ka aya golongan umat Islam ngaku-ngaku deui aya nabi sabada Nabi Muhammad. Naudzubillah min. Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir, penutup sakabeh syariat para nabi. Allah teu mere deui syariat sabab kabeh syariat nabi ti Nabi Adam dari ka Nabi Isa disampurnakeun terakhir ku syariatna Nabi Muhammad. Ulama kaya syariat musadek segala rupa. Ngaku nabi di Bogor menang wahyu ti malaikat Jibril musadek. Aing nepi ka lieur mikirkeun malaikat Jibril nyasar ka Bogor atau ka Serang sakedeung. Maka aya nu milu percaya iman aya Nabi Musadek. Tegal aya nu ngaku nabi tu gimin. Teng balik ngaji lieur mukaan kitab sugan aya ngaran nabi nyelap hiji tu gimin. Eueuh. Di mana aya nabi tu gimin? Atuh salawat ge moal ngeunah ih. Sallallahu ala asya. Amit-amit aing. Maka aya nu milu percaya kana kitu. Naudzubillah min. Berarti iman geus ajur jelema kitu. Makanya ieu muludan sing jadi hikmah nguatkeun iman jeung keyakinan akidah urang bahwa Nabi Muhammad nabi terakhir, harga mati tidak ada tawar menawar. Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir, penyempurna sakabeh syariat para nabi, para rasul Allah. Sing kuat iman akidah, amin.
Ya Allah ya Rabbal. Makanya yuk kenali deh siapa yang kita peringati. Nabi Muhammad SAW adalah manusia satu-satunya paling sempurna. Setuju? Setuju? Bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling. Mana asep tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi? Coba dibuka kendai supaya tambah kekuatan cinta ke Nabi. Hiji, tanda kesempurnaan Nabi, namanya tidak bisa dijauhkan dengan nama Allah. Betul? Nama makhluk Allah yang selalu bersanding dengan nama Allah adalah nama Nabi Muhammad. Syahadat ke Allah teu diterima lamun teu syahadat ka Kangjeng Nabi. Ka adzan ge kudu dibawa ngaran Nabi. Sakumaha ngeunahna eta adzan suarana lamun syahadat wungkul ka Allah teu syahadat ka Nabi teu jadi eta adzan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, hayya 'alas shalah. Didudut eta nu adzan ku kiai, ditarik huluna keluar, stop cek nu adzan. Naon kiai ganggu batur adzan? Maaf sia, maaf naon, paspotna kurang, pengen diklik di enter tebijil dina layar. Paspotna kurang kumaha? Sia syahadat wungkul ka Allah tapi ti syahadat ka Kangjeng Nabi, langsung hayya ala sholah wae. Oh tadi baca tadinya, nah kena virus ya, ieu kudu diinstal ulang ya. Nggak bahaya kena kena aplikasi messenger lain, tolong diulang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paspotnya pas, begitu klik di enter bijil di layar, selamat, Anda berhasil. Paspotnya pas, syahadat ke Allah kudu syahadat ke Kangjeng Nabi Muhammad. Namanya tidak bisa dijauhkan dengan nama Allah. Keur salat nyebut-nyebut ngaran Allah tapi teu mawa ngaran Nabi, teu jadi eta salat. Bener? Asyhadu an la ilaha illallah, keur naon tah? Keur tahiyat tapi teu syahadat ka Kangjeng Nabi, teu mawa ngaran Nabi, teu jadi eta salat. Hiji, kesempurnaan Nabi namanya tidak bisa dijauhkan dengan nama Allah. Yang kedua, mana tanda kesempurnaan Nabi Muhammad SAW? Belum dilahirkan ke dunia namanya sudah terkenal. Nih hebatnya Rasulullah, can lahir tapi ngaran geus terkenal. Beda jeung urang, ai urang mah terkenal sanggeus lahir. Anak kecil lalaki awewe, lalaki sangarana si Anwar, geuning Anwar kan Januari lahirna. Itu nu awewe eta masih Febrianti da Februari lahirna, nu hiji si Yuni da bulan Juni lahirna, nu hiji si Nopi da November lahirna, nu hiji si Desi da Desember lahirna. Eta nu gede eta mah Maret bulan Maret. Oh berarti Maret bulan Maret lahir. Aneh naon, maaf. Loba umat Islam seneng nempel-nempelkeun ngaran dewa-dewa Romawi. Anu ngaranna bulan Masehi eta lain ngaran bulan, ai Masehi Januari nepi ka Desember mah eta mah ngaran dewa-dewa Romawi kuno. Januari diambil dari nama dewa Janus, dewa masa lalu masa depan berwajah dua hitam dan putih, dijadikan bulan pertama mereka Januari. Februari adalah hari suci Kristen Romawi kuno bernama hari suci Februar. Maret dewa perang dewa Mars, April dewi kecantikan Afrodit, Mei dewa musim semi Maia Magista, Juni dewa perkawinan dewa Juno, Juli jeung Agustus ngaran kaisar Romawi kuno, ngarana Julian dan August, Septa, Okta, Novem, Desem, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kunaon ngaran dewa kafir ditempel-tempel di anak urang anu ngaguna umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hei, kunaon jajiji? Teu nyaho. Teu nyaho. Atuh ulah sok nyaho.
atau boga anak teh mentangaran ka kiai anak geus lahir lalaki can ngaranan hayang nu bagus kiai islami cek kiai arek ngaran Allah Ar-Rahman Ar-Rahim dimimitian ku Abdun sabab Abdun hiji nami anu paling dipikaresep ku Allah jadi Abdul Rahman Abdul Rahim Abdul Ghafur Abdul Basit arek nama-nama nabi mangga ngaran malaikat menang kiai Ridwan penjaga surga yang gagah budak lalaki di ngaranan Ajroil tukang nyabut nyawa sih main khawatir bapak nak sakarat gitu. Anak nangarana Ajroil datang cekindungna bapak bah sadar bah itu Ajroil datang paeh langsung rewas meureun disangka malaikat padahal anakna eta ulah sembarangan saya tina Quran cari nama silakan oh boleh kiai dari Quran cari nama buat anak boleh banyak nama-nama soleh kalau begitu saya mau nanti cari di Quran bisa baca Quran seminggu panggil jeung kiai tingaranan bu budak enggos di mana ya tina Quran sangarana terkenal Firaun Masya Allah laknat eta mah brengsek jelema eta ih Firaun terkenal belegugna mantak tatanya ulah sok tahu sih ya kadang-kadang sok aneh umat Islam giliran bulan-bulan Masehi nu karari itu nu diramekeun anak umat Islam giliran bulan Islam na sorangan mah nu nyaraho sok pergantian tahun baru Islam Muharram untuk anak na indung bapana kitu nyaho giliran bulan kafir rame-rame 2 poe di tahun baru Desember ka Januari geus maruli tarompet marli petasan tetangga aing ge waktuna ini ke Jakarta ibu-ibu mana bu Monas naon tahun baruan kiai ini mau terompet kayak temelak nanti corona tuh terus sepanya tah bulan kafir di rame-rame bulan Islam tuh diperdulikan bahkan rela pemerintahan anak Jakarta ngeluarkan biaya ratusan juta nyen panggung hiburan tahun baru Masehi benar Monas Ancol hiburan artis dararatang di sore kene di Ancol musik geus ager-ageran menyambut tahun baru Masehi wow Monas encan di Ancol weh ngebor malam tahun baru kapake ku anjing son dia nah ya maksiat merajalela jinah merajalela pemabbukan merajalela malaman tahun baru Masehi tahun baru kafir di Monas rame dar maghrib di masjid-masjid Jakarta adan Allahu Akbar masjid berada itu Allahu Akbar di Monas lain eling dari Isya di Masjid Al-Aradan jamaah madzikir di masjid subhanallah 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 wiridan Ancol menjelang pertengahan malam jam 12 reka jam 1 pergantian tahun baru Masehi Desember ke Januari mulai ngaritung 10 detik mundur 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1
heboh musik wah tengah malam mabok protokol naik kena panggung MC now kakinya di atas jongkol jelema edan kabeh tambah ancol wah ngebor pesta hura-hura ceknyana syukuran tahun baru padahal mah kuburan maksiat merajalela Allah nurunkan teguran isuk-isuk cai digiringkan ku Allah ke Jakarta banjir ahoh moloho ini kiriman dari Bogor si goblok nyalakan Bogor coba lamun orang Bogor ngajarawab kabeh sorry aing teu masa ngirim cai tolol datang musibah datang teguran ulah nyalahkeun sasaha tanya ke diri urang mungkin tina perilaku dosa urang bencana datang di mana geus datang bencana kabeh kabage satu makan nangka semua kena getah makanya teh habis pikir aya jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai aing doraka ge moal ngarugikeun batur ieu heuh ceng nu dosa sia nu maksiat sia nu abok sia nu ngoplos sia nu jinah sia nu judi sia tapi ketika Allah mere teguran datang bencana lain sia wae nu pae kiai kababawa goblok benar tuh tsunami di Palu di Donggala tsunami ayah tsunami musyawarah sugan cek tsunami belok imah kiai liwat tuh bisa imah kiai ge kakeem kabawa ku tsunami kiai na nyalamatkeun diri naik tangkal kelapa make kolor ngasampingna ka bawah banjir untung kolorna henteu ka bawah mun ka bawah eta manuk rek ka mana hiber jaba mahal manuk kiai mah pang mahal-mahal nak manuk kiai Allah geuning geus datang teguran mah kabeh kabage banjir teu musyawarah gempa di Lombok geuning lain jelema dosa wungkul nu pararae jelema nu keur salat ge jadi korban bener teu makan aya acara sing jadi benteng kecamatan urang di sing jauh tina balahi nu halaladir sing saralamat dunia akhirat sing merenang hidayah taufik ti Allah sing bisa aya kesempatan tobat heula ka Allah sehingga ajal ngajemput orang sing husnul khatimah amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal kembali Nabi yang kita peringati manusia paling sempurna yang kedua bukti kesempurnaannya can dilahirkan tapi ngaranna geus terkenal saha nu geus kenal ka Nabi padahal Nabi can lahir Nabi Adam manusia pertama sudah tahu siapa Nabi terakhir ketika Nabi Adam diturunkan dari surga ke dunia karena satu kehilafan Nabi Adam sehingga dipisahkan dengan Siti Hawa istrinya Hawa diturunkan di Jeddah Nabi Adam diturunkan di Bud India sujud Nabi Adam di luhur batu nu ngampar luas bari ceurik Nabi Adam tobat ka Allah teureun-eureun dina sujudna Nabi Adam maca doa istighfar Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana zalamna anfusana terus dibaca berapa lama Nabi Adam sujud nangis bertaubat kepada Allah di atas batu sujudnya Nabi Adam sambil nangis 200 tahun sujud 200 tahun orang boro-boro sujud 200 tahun umurnya mal nyampe orang makarak dibawa ku imam samenit oge sujud geus pegel beheung urang aya aturan imam dihareup sujud nu diburi geus cengkat huluna begitu cengkat neuleuh ka hareup imam sujudkeun yang justru deui sujud deui paneta ngabingungkeun malaikat aya kitu cek malaikat aing kumaha nilaina ieu jelema di tengah rakaat sujud 3 kali sahwi ge lain untung malaikat tilok heureuy mun heureuy ke dirojok jubur jelema kitu aisyah nanaonan ieu sujud sia ting DKM na sugan salah meuli karpet ayeuna mah mental make per hulu teh mental tungtang cing sekali-kali meuli karpet nu make aibon begitu sujud rapat hulu langsung pusing anjing meuli wah kabetah di bawah ibadah
hayangna ibadah nu geger-began bae karak laku. Jika tuh hasil meludan kirang bara salat jadi khusyuk atau tumaninah benangkeun. Hasil meludan salat jadi tumaninah, salat jadi tenang, berarti sukses eta meludan. Arek siap tenang. Sebagaimana tenang dan nikmatnya kita bertemu dengan orang yang paling kita cintai. Tenang, betah, salat gitu. Bertemu dengan Allah yang sangat kita cintai. Masya Allah. Ini mah gugurubugan benten rindu ke Allah. Komo taraweh. Terus malah laku di imaman kudu kendor. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Taraweh eta imam. Budak ngora diburing sing gerewek, dolin bah, dolin. Ngarep-ngarep walau dolin. Fatihah susah kelarna. Eta aki-aki imaman taraweh teu laku. Karena sarokaat ke digotong ke budak ngora. Selapkeun bedug. Cek aki-aki goblok yang diperkosa. Untung aki-aki teu hamil eta. Diganti imam naku ustad muda. Cepat laku eta ustad. Kadang-kadang Bilalna jeung jamaah hasaruana memprovokasi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sia teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit-amit sia. Ngagandengkeun di maju. Sallu alaihi sholawat. Atuh imam jadi ngagerebeg teu puguh. Dipanahasan ku Bilal. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wararambek amin. Cik malaikat jenis sarolat darah tinggi kabeh. Gua orang adat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun antum ta'budun wa la antum 'abduna ma'bud wa la ana 'abdun ma'bud wa la antum 'abduna ma'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Budak ngora meresep da tenagana kenceng. Tapi aki-aki ini ripuh. Beteng ngap geus buka puasa. Aki-aki tenaga geus lemes. Edan taraweh imamna edan. Aki-aki maksakeun budak-budak imam edan. Bubar taraweh 7, aki-aki para ringsan. Nu 4 mah nilep beungna. Nini 5 nu utah. Balik taraweh di Garoto. Ditanya di jalan, kunaon bah balik taraweh digotong? Mabok taraweh. Oh taraweh mabok bah? Mabok lah, kan tarawehnya dioplos. Goblok. Taraweh dioplos tinggal tindeng. Makita ikebo. Kacau guys. Kudu aya hasil, balik muludan salat jadi nikmat. Imamna nikmat panai di Mekah magening Bilal sok miluan ngagoak. Ditambah eta kanikmatan lamun salat di Mekah Masya Allah. Pantes ka Mekah mah haji umroh ibadah capek resiko nyawa ongkosna mahal tapi aneh nu kapok. Balik ti ditu mah kayak ka ditu deui sabab dibere nikmat batin ku Allah. Karena ngadenge adzan geus nikmat. Terasan keadaan di Masjidil Haram make semprani jelema kasaredot kabeh lumpat ke masjid sieun ketinggalan berjamaah beda jeung di Cikampek jelema ngadenge adan malah rental ngadan-adan molor-molor di Cikampek mah kitu aya di dieu tunggu ti dieu mimitina goblok sia teu ngaku sih kudu salaki sia eta nu kitu. Ya Allah ya Rabbana nikmat ngadenge adan Mekah. Allahu akbar. Allahu akbar. Kalau
adan, ti maktab, ti hotel, ti swalayan, ti pasar, ti pertokoan, sing gerbeg lalumpatan ke masjid, sieun tinggalin berjamaah nikmat. Aya dinu adan kieu Allahu akbar, Allahu akbar. Istiqlal Jakarta. Aya dinu kieu Allahu akbar, Allahu akbar. Ci ujung taneunahan masjid tadi. Aya dinu kieu Allahu akbar, Allahu akbar. Lemur Jati. Pamajikan molototan dan besok adan subuh gitu salaki namarina. Tak lamun di lemur eueuh santri, di lemur eueuh pasantren riweuh syiar ibadah teu kaciri. Lamun di lemur aya pasantren aya santri syiar ibadahna hirup. Lamun eueuh santri riweuhna ai subuh asa ngadengekeun festival aki-aki. Di jam 4 ngising gerewek di lemur astagfirullah. Molor mungkin mebes. Jawab lemur belah ditu aki-aki deui wae mangga gara-gara ruga. Gerak kacarai sakedap deui subuh mangga gerak kacarai hari geus dicarai mare carare deui geug bae. Aki-aki na pikun. Aduh subuh di masjid opatan. Aki-aki kokol bedug kurung batang. Bisa belen cing jatuh anak muda na tampil euy hasil muludan teh salaladar budak murah sok makmur ke dia masjid. Amin. Doakeun anak urang sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Balik deui Nabi Adam sujud 200 tahun bari teu eureun ceurik maca istighfar hayang dihampura ku Allah ngan teu aya jawaban ti Allah. Hari doa istighfar dibaca terus, jawaban can ayat ya Allah. Nabi Adam penasaran, bangun dari sujudnya, lalu matanya melek terbuka melihat ke atas, tembus pandangan Nabi Adam, membayangkan ketika di surga melihat tiang-tiang aras dihias kaligrafi begitu indah bercahaya. Ternyata di kaligrafi itu ada nama selain nama Allah. Ketika dibaca Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Rabb, dengan hak nama Muhammad yang selalu terpampang di sisi namamu, terima taubatku ya Allah. Allah balik nanya, Adam, kamu tahu nama Muhammad? Tahu ya Allah, di tiang aras selalu terpampang ada nama Muhammad, dan tidak jauh dengan namamu. Kalau ada nama makhluk di samping namamu, berarti itu makhluk yang paling engkau cintai. Siapa itu Muhammad ya Allah? Allah jawab, Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ini Muhammad, nama calon putra turunanmu. Manusia ya Allah, ya, mulia banget, belum digelar ke dunia namanya udah terkenal. Allah jelasin, ya Adam, Muhammad adalah manusia satu-satunya yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, mintalah kepadaku dengan haknya Muhammad, maka aku ampunkan kehilafanmu. Karena kalau aku nggak menciptakan Muhammad, aku nggak bakalan menciptakan kamu. Secara tidak langsung, inilah
asal muasal adanya perintah tawassul. Bisa anu nanya tawasul musyrik eueuh teu dituna eta ciri jelema bodoh teu ngaji sejarah gitu. Cek saha tawasul tadi titah Allah nu nitah tawasul. Nabi Adam yang pertama tawasul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabb, inni atawassalu bihadzal walad anta ghfirli hadzal walid. Ya Allah, aku tawasul dengan nama putra turunanku yang bernama Muhammad, ampunkan aku bapaknya. Maka Allah terima taubat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir mengatakan Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad, lalu taubatnya diterima oleh Allah. Itulah asbabun nuzul, diterima, diturunkan ayat fatalaqqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Itulah asbabun nuzulnya ayat. Sebagian ulama tafsir mengatakan diturunkan ayat itu Nabi Adam diterima taubat setelah membacakan satu kalimat yang sangat dicintai oleh Allah, disenangi oleh Allah, yaitu menyebut nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, walaula Muhammadin ma khalaqtuk, kata Allah begitu. Kalau aku nggak menciptakan Muhammad, aku nggak bakalan menciptakan kamu. Karena Allah sebelum menciptakan apapun, terlebih dahulu Allah menciptakan nur Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi yang pertama Allah ciptakan itu nur, cahaya. Setelah Allah menciptakan nur Nabi Muhammad, Allah berfirman kepada cahaya, kepada nur, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Nur, aku ciptakan kamu dan aku kasih nama untuk kamu dengan nama Muhammad. Makanya namanya Muhammad. Mim ha mim dal, 4 huruf wasilah Muhammad. Mim yang pertama maujudul khalaik bisababih, ayatna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaik bisababih, hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Mimna nu tengah Muhammad mautul khalaik bisababi, mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul abid ilal jannah bisababi, masukna hamba Allah ke surga sabab Allah. Ieu mah lain hulu orok lain. Nah, natu ceng yo mah hulu kobra. Ambon, naik ngorok jabri kecekek. Untung teu macok bidan. Mun macok bahaya. Baruhna kebel. Waspadalah. Aja lain nyengir mikir sia. Lamun boga anak parawan, bejakeun kasih Dewi, kasih Desi, kasih Nopi, kasih Reni, kasih Lia, kasih Susi. Lamun ulin ulah peting-peting teuing cek si Asep Barok, lamun parawan ulin peting ayeuna sok loba orai liar sekali macok ngabahayakeun. Parawan kudu eling ieu zaman geus tiguling, bukti ayeuna loba maling sela-sela samping ya. Khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli nyanyahoanan sia. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan, dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan, kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan. Lamun geus kajadian gitu, indung wirang, bapak wirang, tetangga wirang, kabeh sakampung kabagean warirang, bau warirang. Makanya lamun di hiji mah aya nu jinah, henteu digerebek, teu diusir, hati-hati. 40 suhunan ka kulon, ka wetan, ka kaler, ka kidul, kabeh kabagean dosana. Ustad cicing wae kabagean sia dosana. Batu nu ngeunahna sia nu ripuhna. Hati-hati, maka ada orang sing berkah ya amin, sing saroleh ya anak orang amin.
Sebalik deh, Nabi yang kita peringati manusia paling mana tanda kesempurnaan Nabi teh hiji pohode can satahun saya teh karena kebieu namanya selalu ada di samping nama Allah. Yang kedua, belum dilahirkan namanya sudah tiga. Waktu dilahirkan Mekah gelap menjadi terang dan terang. Jadi yang kita peringati satu-satunya manusia paling, kau begitu tak gitu bantuan lain. Di mataku kau begitu indah, kau membuat diriku akan selalu memujamu. Di setiap langkahku ku kan selalu memikirkan dirimu, tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua, hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah nabiku, kau adalah rasulku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh nabiku, kau begitu sempurna. Terima kasih. Terima kasih. 5 amplop. Polsek menite nyawer kain. Subhanallah. Ya kan, ini mah ceramahnya ceramah umum, bukan ceramah rutin. Kalau ceramah rutin itu yang wajib obatnya obat pokok yang dibahas tentang ilmu-ilmu untuk menyempurnakan ibadah sehari-hari. Dan pesertanya kalau rutinan mingguanan jemaahna eta-eta kene. Ari ieu mah disebutna ceramah syiar. Disebut dina obat mah ieu mah vitamin penyegaran. Sabab dinu kieu mah nu tilok ngaji ge aya. Mantak kudu dibere vitamin, kudu dibere bunga. Sugan ilmu asup menang hidayah, balik muludan hate kabuka geuning resep ngaji teh. Isukan aing rek rutinan. Amin. Nu kieu mah pan keur kieu mah nu tilok salat ge aya. Nu tilok salat? Oh iya. Di mana? Itu. Sugan balik di dia jadi daek ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Atuh lamun ceramah umum kieu syiar dibere serius terus. Pan kana mata lumpatna. Berapa jauh-jauh mamata anu sare. Anu teu betah pan serius wae terus ngaleos. Tinggal kursi we ngajajar. Bener teu? Tapi ibu nunggus tunduh sare heug bae ulah kaganggu. Heug bae sare teu naon. Bahkan kula resep lamun kula ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Oh, trauma aing kajadian eta. Kajadian aing trauma eta. Aing balik ceramah dengan panitia eueuh. Ieu berkat aing di mana eueuh. Tungtuna aing balik bae geus. Supir manyun bae. Da teu boga ongkos. Panitia na molor. Mentak wae na panitia, ulah molor. Ame teh hese aing neangan ge. Subhanallah. Hiji. Bagian pertama perkenalan ka Kangjeng Nabi. Nah, dikenali deui supaya tambah kekuatan iman cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna latar belakang hukum asep aing ngayakeun perayaan muludan kieu memang geus aya ti Nabi. Maaf, ai perayaan gebiar kieu mah can aya ti Nabi. Ai perayaan jeung peringatan dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan.
Ari ieu naon kategorina? Ieu mah perayaan ngan jero na aya peringatan dibungkus ku perayaan. Naon perayaan teh? Dirayakan, disiarkan, dibesarkan. Nu teu aya diaya-ayakeun gitu kan. Tadina ge tenda panggung diayakeun. Bubar ge mulu dan isukan dibongkaran deui ieu. Ieu pot kembang sa dibawa ka dieu coba ieu. Pantadina ge ieu teh. Bener teu? Apa di zaman Nabi sudah ada seperti ini kegiatan pakai tenda panggung sound system muludan dirayakan dibesarkan? Can aya di zaman Nabi. Logika sejarah atau Nabi rek nyewa tenda ke mana harita? Ai peringatan maya. Beda gitu jeung perayaan, beda. Kalau peringatan teu pake tenda, teu pake panggung sound system, jadi peringatan mah. Contoh, kiai beres salat Isya ngajak ka jamaah ka makmum, "Hei jamaah, ulang kabar balik. Baturan kula 10 menit di masjid. Aya naon? Kula rek macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat memperingati Maulid Nabi, beres tutup doa, bubar masing-masing." Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamawa tenda ka jero masjid keueureun-heureun. Nah, sedangkan memperingati, membacakan sejarah kelahiran Nabi itu bukan bid'ah. Nabi sering menceritakan kelahirannya di depan para sahabat. Bahkan Nabi memperingati maulidnya dengan cara yang lain. Cara apa? Saum sunat di hari Senin. Nabi kumpul poe Senin jeung sahabat, tetuang teleueut cek sahabat, "Gusti ai salira saum leres, tiap dinten Senin salira saum wae leres. Aya naon Gusti dinten Senin salira saum?" Dijawab ke Rasulullah, "Dzalikal yaum wulidtu." Sabab dina poe Senin kelahiran kaula. Jadi Rasul memperingati kelahirannya dengan saum sunat seminggu sekali. Itu peringatan. Jadi sejarah selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat tahun 633 Masehi, can pernah ya gebrai muludan besar-besaran seperti kieu make tenda panggung, can pernah. Rasul wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tahun 13 Hijriah. Can pernah ya perayaan gebiar make tenda make panggung, perayaan Maulid Nabi, can pernah. Kaburu wafat, naik khalifah kedua Umar bin Khattab. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun, wafat pada tahun 23 Hijriah. Sempat Umar bin Khattab boga ide hayang ngayakeun muludan, sabab ningali umat Islam geus mulai pecah. Cara ngahijikeunana kudu dibacakeun tarikh Nabi. Ngan teu sempat kaburu wafat Umar bin Khattab pada tahun ke-23 Hijriah keur salat di Masjid Nabawi, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang sedang salat. Wafat Umar bin Khattab, naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Belum sempat mengadakan perayaan Maulid Nabi, Utsman bin Affan. Ningali tensi politik perpecahan Islam geus mulai merajalela di mana-mana. Akhirnya Utsman bin Affan jadi korban. Pada tahun ke-35 Hijriah terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman. Nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah cikal bakal lahirnya Syiah. Dibunuh Utsman bin Affan dengan cara dimutilasi. Dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Can sempat ngayakeun perayaan Maulidan, tensi politik semakin memanas. Akhirnya Ali bin Abi Thalib wafat pada tahun ke-40 Hijriah, dibunuh oleh kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, putrana, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas, perbedaan politik semakin memanas. Sayyidina Hasan teu kebel jadi khalifah, ngan ukur 1 tahun wafat, diracun ku lawan-lawan politikna. Ya, kekejaman politik terjadi tiba heula. Bisa terjadi asal kawan bisa jadi lawan, lawan bisa jadi kawan. Bener. Sayyidina Hasan jadi korban. Mentek tong aneh zaman ayeuna beda politik kiai jeung kiai ribut. Ustad jeung ustad pasia, santri jeung santri saling serang. Rugi orang umat Islam. Tepuk tangan sama kafir. Nempo umat Islam raribu. Tuh, Islam atau kudu ditembak, tuh kudu keun cenah garelut bae. Ulah kajebak, awas. Tetap kita bersatu. Amin. Silakan beda tapi tetap bersama, ukhuwah Islamnya jaga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Lu jelas
sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah. Imam Hanafi wafat pada 150 Hijriah. Wafat Imam Malik 179 Hijriah. Wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah. Wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Make tenda make panggung sound system can pernah digebiarkan. Iraha mulai ayana perayaan Maulid tahun 488 Hijriah keluar fatwa di petinggi Katolik dunia bernama Paus Urbanus kedua. Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina maka jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris daratang ke Palestina ngabantai umat Islam merebut Masjid Aqsa merebut Baitul Muqaddas. 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas. Itu yang disebut perang salib pertama. Nah, disebut perang salib sebab tentara Inggris datang ke Palestina membantai umat Islam dengan ciri khas memakai jubah, memakai kalung salib. Disebut perang salib kahiji Islam eleh. Anu hirup nyalamatkan diri, anu nyabrang ke negara-negara sajen ngungsi. Nu lumpat ke Damsyik ayeuna disebut Syria. Nu nyumpat ke Persia ayeuna disebut Iran. Nu lumpat ke Baghdad, Basrah, Irbal, Irak, Yaman. Burai umat Islam. Palestina dikuasai ku Inggris. Setahun, 2 tahun, 3 tahun fatrah Islam lemah. Ningali Islam lemah, Aqsa dikuasai ku Inggris, muncullah ulama ahli Allah. Lahir di Kupah, ai Kupah teh Irak Utara. Kota letik di Irak Utara. Eta ngaran ulama Al-Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Sirri dengan pikiran yang brilian, cerdas, kumacarana ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas. Di carana umat Islam kudu dikumpulkan di hiji tempat, dibacakan sejarah perjuangan Nabi, kehidupan Nabi, bikin ngabakar semangat jihad umat Islam. Berarti kudu muludan momen penting dina bulan Rabiul Awal aya hari kelahiran Nabi arek digebiarkeun. Ngan Imam Sirri bingung mikirkeun biaya. Lamun Islam ribuan darah datang meureunnan cai-cai wae mah kudu dibere, ieu biayana ti mana? Mulai mikirkeun biaya. Hese Imam Sirri neangan biaya harita sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina mikir Imam Sirri. Inget di Irbil aya raja Islam beunghar jasa ngaranna saha? Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Imam Sirri datang ke istana. Assalamualaikum, cek raja. Sheikh, how are you? Fine, thank you. Tadi aing ngapalkeun eta. Kumaha sehat? Sehat raja. Aya naon ya? Kula boga ide. Ide naon? Aya ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Bagus. Kumaha idena? Urang kumpulkeun umat Islam jadi hareupeun istana lapang sakieu gedena ribuan gemahi. Terus urang bacakeun sejarah kehidupan Nabi, urang muludan ngagungkeun Kangjeng Nabi. Cek eta raja, cocok. Cocok, gali gacok. Cocok. Cek Imam Sirri cocok sih cocok. Iya nanti mana? Maksudnya naon ceh? Duit, biaya. Ad-dunya bid duit. Wa ma bid duit sakit. Ad-dunya bid duit gosip. Ad-dunya bil fulus. Wa ma bil fulus mampus. Ad-dunya bil fulus lulus. Nama gitu. Nem oge bisa dijual beli ayeuna mah. Budakna bodoh begitu pelulusan lulus bil pulus urusan nama kepulus wae nama karak lulus benar
lo Bandung gitu di mana? Ya Allah, masalah naon seh biaya jang naon nyadu harti teh raja nu hadir bakal ribuan ya kirang bara dibere kejo mah dahar atuh cai-cai sadiaan cek raja atuh kecil urusan nu kitu mah kaula nu tanggung jawab geus jadikeun Syekh ondang kabeh umat Islam dibewarakeun umat Islam ribuan datang sakali gebiar muludan eta Raja Abi Said mencit onta 500 onta kotok 5.000 kotok ayah ulin ke Baghdad kan itu ayah kotok eta ada kotok mah di mana-mana ayah tuh di Mekah dia ayah yang udah kotok mah di situ sebab benteng Indonesia lamun teu jeung daging kotok asa teu dahar jeung daging onta asa teu keunap beujit teh ya Allah ya Rabbana 500 onta ku beunghar-beungharna eta Abi Said kau kabari urang boro-boro nyumbang onta ge eueuh boga kotok hiji ge digebahkeun sieun kadeuleu ku panitia da panitiana careuh meureunana goblok da jelema teh lalu panitia mau proposal oge wah nitahan akan tutupkan panto kunaon sih mah itu panitia muludan pasti tiala arif eta metan duit eta terus mah cicing sia dihareup lamun yakeun mah bejakeun can balik geus pelit ngabohong dobel dosana teh jelema budakna jadi satpam panitia datang Waalaikum ceng mah aya ya budak leutik jujur tuh bisa bohong budak nang ngaguak cak mage can balik panitia reuwas cek emak tiraha ceng biya berarti emak ya aya di dapur geus mah pelit ngabohong kanyahoan deui wah double izin na eta mah geus ya Allah ya Rabbana atuh teu boga mah teu boga we jujur doana atuh mampu ku harta sodakokeun harta teu boga tanaga sumbangkeun tanaga ge teu boga pikiran sumbangkan pikiran ge teu boga gelo aya jelema teu boga pikiran jelema gelo ngaku Islam tapi tidak peduli terhadap perkara Islam maka mereka bukan umatku kata Nabi sok ya diancam ku Nabi man lam yahtamma bi amril muslim falaysa minna. Aduh, mudah-mudahan pengorbanan orang sing jadi saksi di pagi kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi diayakeun eta Maulid Nabi biar diirbil nyambung ka Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid Nabi besar-besaran muncullah panglima perang Islam ternama Syekh Nuruddin Zanki. Tidinya nyambung ke Mesir, di Mesir muncul panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Cek sapa riwayat di Mesir muludan tetanggung 7 poe 7 peuting. Dengan acara apa? Dengan acara memperingati maulidnya perlombaan burdah, perlombaan sholawat burdah, syair-syair sholawat, sehingga muncullah ulama tarikh ahli burdah terkenal Syekh Ja'far Al-Barjanji, mampu menggenjot semangat umat Islam, membakar semangat umat Islam, sehingga muludan pertama kali